Bilal bin Rubah. Tuluy sahabat Bilal bin Rubah ngaharewoskeun talqin kana cepilna Alqoma. Tah talqin teh penting, Bu. Di waktu jalma keur sakaratul maut, talqin diawaskeun, dibisikeun, diharewoskeun kana cepilna. Minimal awaskeun la ilaha illallah. Tuluy kana cepilna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lamun bisi panjang teng cekap kalimat thayyibah Allah, cekap ku kalimat Allah, Allah, Allah. Emotkeun dina hatena si calon mayit nu keur sakarat teh, sabab keur aya dina karayaan sakarat eta setan pagimbung rek nyasarkeun manusia supaya maot dina kaayaan suul khotimah. Mata dibantu ku urang ingetkeun hatena Allah, Allah, Allah. Rengse sahabat Bilal bin Ribah bin Rabah ngabisikeun kana cepilna Alqomah ku bacaan talqin, tapi tetep Alqomah teh teu tiasa ngaleupaskeun nyawa. Masih kitu keneh wae Alqomah cekleuk cenghap cenghap sakapeuk panonna murial mun celik sok waatir ningalina munya ari nu sakaratul maut. Antukna dina wanci harita eta sahabat Bilal bin Rabah mulih deui. Anu maksudna sahabat Bilal bin Rabah teh bade ngawartoskeun kaayaan Alqomah ka Kanjeng Rasulullah. Bilal bin Rabah mulih ti umina Alqomah. Sapanjang jalan mapai mapai jalan padang pasir Rasulullah sakedapan ngahulu.
lamun cek dina dalang mah mejar meneng-meneng lara atini. Rasulullah ngahulang sakedap kekeke heula Bilal. Ari alqomah teh lain masih kene boga indung. Bener ya Rasulullah. Kumaha alqomah teh salatna? Lamun diceritakeun mah ya Rasulullah, ari alqomah teh hiji pemuda anu rajin kana salatna, rajin ibadahna. Sodakohna meremawe taratutok, zakat naoge zakat mal alqomah pasti lebat karena baitul mal. Lah aya naon kitu cek Rasulullah teh geuning sakitu sahabat kuring anu rajin karena ibadah nah hese tina maotna tah matak aya doanya bu. Doa Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut. Ka Gusti Allah nuhun ya Allah nuhunkeun diparingan kamudahan supaya gampang dina proses syakaratul maut. Tah mata ulah hayang hese pae sing daek babari pae. So, mending hese pae mending babari pae ku. Tah mending babari pae. Syakaratul maut teh kumaha mimitina eta hubunganana jeung indungna Bilal. Cek Bilal teh ari ngadenge mah kieu di Rasulullah. Dina waktu ayeuna teh eta ibuna alqomah teh keur rada teu ngeunaha teh cenah mah ku si alqomah teh. Nah, ayeuna kieu. Dugikeun ka ibuna alqomah sina dugi ka si alqomah. Tah ayeuna anjeun Bilal datang ka ibuna si alqomah, bejaan alqomah keur sakit, disuhunkeun ka sumpinganna di bumina alqomah. Sok kitu wae di kuring mah. Ini antukna pamitan eta Bilal teh ka payun Rasulullah. Anu maksudna bade ngadugikeun amanah sahabat Bilal teh anu maksana rek dugi ka bumina ibuna alqomah. Rek ngadugikeun eta pesananana Rasulullah supaya ibuna alqomah teh dongkap ka bumina alqomah. Barang kita ceritakeun singkat caritana Bilal dugi ka ibuna alqomah. Saparantos paamprok jongkok sareng ibuna alqomah didugikeun ku sahabat Bilal teh pesan ke Rasulullah. Ibuna alqomah kuring aya pesan ke Rasulullah. Aya naon pesan ke Rasulullah Bilal? Ceuk eta ibuna alqomah teh coba dugikeun amirul mukminin ka kami naon pesan ti kanjeng Rasulullah teh. Kieu cenah ibu alqomah teh putra ibu ayeuna nuju teu damang malah ayeuna teh alqomah teh keur sakaratul maut tos sababaraha dinten.